Fatur yang cantik ini. Wih, satu mama. Tah? Ah, siap, sakadap atuh mohon. Ya, mamangnya mamanya. Satu ya. Ya. Oh, siap, siap, siap. Satu ieu kuda Sumedang. Ya, satu ieu nya, mohon. Iya, oke dipencukeun pada di bajidorkeun ngaosan sami wae mama. Nya. Hayang kuda Sumedang wae. Mohon. Caloyong. Au. Katina nah jantan keeng padahal bulan tas nembongan cisocan yang kerumnya kian saliraku ngentunkeun abdi nyorangan dipikir da memang takdir tilahir katineun nah janten keun padahal ngantunkeun abdi sorangan dipikir da memang takdir itilahir lamun sekeras kana takdir pacar meureun abdi moal mungkin saha nu lepat anu ngalempar raraosan mah satia mi cinta taya kendatna salalamina ye kao ya diganti official sayang madu audio sound system si lejar nanawanan apa cing eling era ku umur. Mungkin saha nu lepat anu
awak reng sakutosna raraosan mah satia micin teh taya kendatna taya kendatna lamun teras kana takdir Gusti merenapi moal mungkir saha nu lebat anu ngelembar duh ngelembar padahal kirang kumaha ya awak sepuktosna raraosan mah satia micinta taya kendang daya kendatna hai okay.